Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu aya sababaraha pertanyaannya. Jadi pertanyaanna kieu. Mang, kunaon cenah, naon sababna kontenna sepi gitu. Tah, mungkin para suhu mah jawabanna pasti kieu. Hiji, kurang interaksi, kadua meureunan kurang SKSD, anu katilu meureunan konten-kontenna kurang menarik. Nah, sanggeus kuring menelaah sababaraha video gitu nya. Jadi jawaban sim kuring mah lain eta, lain nu tilu eta lain. Jadi jelas kunaon kontenna sepi, cek jawaban sim kuring mah sabab kontenna teu rame. Nah, eta jadi jawabanna kunaon kontenna sepi, jadi jawaban sim kuring mah sabab kontenna teu rame. Sakitu we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.